Tara pisan henteu meureunnya dan tara pisan teh lamun sapoe sakali saminggu sakali masuk meureun saena mah saminggu sakali cuma bida pamun pikayeun iraga badak tetepan juga wih di masjid teh langsung ka bumi ngetrokat panto assalamualaikum mun bojo keluar geus menang meroga waalaikumsalam sokkeun panangan cium tangan malah lain cium tangan mukul ayeuna mah di taman cuci pika cupiki cium pipi kanan cium pipi kiri wayajidu bil anak kosok silih tangkeup aya anak teh kigituan teh era tumajar maneh aya duaan dongjon pisan nepi ka citra kajeun teuing aya anak teh mokeun tah jiga kieu neng ujang rumah tangga bapak jeung mamah teh turutan di ujang gitu neng di mana menang jodoh tamahan silih tangkeup gitu ari migawe dosa unggal poe unggal beuti bari teu tarasa aya meta hampura jarang paling ge meta hampura teh satahun sakali eta we Idul Adha jeung Idul Fitri aya meta hampura mah jarang kadang kajadianana salaki balik di masjid sarta salat sunat pemajikanana tas ditampian telegobok kotas ngisikan cek salakina teh ya hampura nya euy cing telepon ge teh di imah anu berat bunga masak. cek ibu teh bari pujian da usum halodo istaghfiru rabbakum balik ngaji teh datang ka salat akak nyukeun di hampuranya abdi pilih seueur dosa kitu ya kitu di salatina picret jeung pangampurannya sawangsulna mah akang oge loba dosa tukang setak polotot karuhanan akang teh ngalapakahan teu mantap senang jeung kumaha di mana jelema geus menta hampura karena dosa nu dipigawena maka bisa meredakan murka Allah. Tapi umat Nabi Nuh diajak istighfar ke Nabi Nuh teu daek ngawaro maka Allah turunkeun hujan. Nu teu eureun-eureun. Wah dina negara tandus jadi pecek. Wa fajarnal arda uyunan. Tadina negara tandus teh jiga negara udah cul ka cai. Parahu terangkat yang akhirnya karena banjir setinggi manusia, banjir setinggi rumah manusia, parahu mulai naik terus. Nabi Nuh kulaki ningali anak Nabi Nuh teh aya opat ka hiji Sam, kadua Ham, katilu Yafis, kaopat Kan'an. Anu tilu malmilu Sam, Ham jeung Yafis. Dan ka mana si Kan'an? Ari geus jauh teh katumpu keur kokoronang mah dikurung. Cek Nabi Nuh teh, ya bunaya irkat mana? Kasep purpur kasieu. Naik dasi Kan'an teu hayang milu ka Nabi Nuh majarkeun teh moal milu jeung bapa mah ditah salat moal milu jeung bapa mah boga rezeki ge ditah sedekah ditah zakat sakwari ilal jabali yasimuni ilal binal mah rek hanya teh ka gunung bilang ka hontal ku cai jeung Nabi Nuh la kasima fi hadzal yaum ila min amrillah poe ieu jeung saterusna moal aya pertulungan Allah angin nu naik kana kapal ieu kapal teh kapal pertulungan Allah sama sakali Kan'an teu naik kusabab Kan'an teu milu jeung Nabi Nuh maka Kan'an cilaka jelema nu salamet iwati nu milu jeung kapal Nabi Nuh masih dina surat Bani Israil dzurriyyatan man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan syakura kusabab Nabi Nuh jeung kapal teh terbatas ai jelema ragul rupa segala rupa di bawah naon boga boga sabu beun asap ribut di wadahan biasa pada model liaran nya awewe sanggup dina jero tas teh pada mun burudan ge bawa tas jero teh lain duit balik jangan wadahan goreng kuih kawadahan daun kuih kawadahan sambal rek liaran gitu deh segala rupa disiapkan karena bawaan jeung memang lamun kurang reka mana-mana tentu nyiapkeun pabawaan malah penghargaan di mereka mana-mana mungkin motor tapi kurang bawa sok lebih nyelametkeun pabawaan sok lebih nyelametkeun pabawaan imam di hari itu oleh gaji teu langsung ka imam aya nu ditah tahlil milu lah tahlilan barang beres tahlil beda pan resek ustad make resek Belanda gitu udah gede gitu bener bener motor hari pe jalan leueur di mundur curali teh labu kitab beceleng kopiah ting ka mana buah sorban leungit ari besek manapal we dina leungit teu ka harti ye besek salamet ku di akhirat
Oh bener. Sok leuwih nyelametkeun babawaan dan nepi cilaka teh eta babawaan tadi namun diselametkeun. Cek Nabi Nuh teh tong pati loba teuing babawaan ieu kapal bisi beratkeun. Anu gede sabaraha? Sasatuan eta doa segala tong pati loba dibawa. Bawa we usaha urang kitu ge sajodo lalakina jeung awewe hayang lalakina jeung awena sajodo. Tah pemilu kana kapal Nabi Nuh teh sajodo. Cek Nabi Nuh wayahna salagi kapal masih kene berlayar di luhur cai akibat hujan banjir teh ulah aya anu berhubungan badan. Jelema mah ngawaro ngan bani kulila aya kucing nu teu ngawaro. Cek kucing teh salaki kucing mah aduh teu kuat. Cek pamajikan kucing teh pantes keningin ku Nabi Nuh. Dah kucing urang mah kanyaruan ieu leutik didinya lah cenah. Deket kaleng ke salakina menta ke pamajikan anu nolak dan akhirna mah dibere ku pamajikan teh keur kitu we kucing kamaruna mah moal kanyaruan teh anu masa leutik ku jelema mah teu kanyaruan liwat anjing baru kanyaruan ku anjing cek anjing teh ayo sia kanyaruan ku dewe yakeun sia anjing ulah dipegang geus teu kuat ini geus kuat tahan bodoh. Cek anjing. Beja cek ulah cek ke anjing goreng bejakeun ke kucing nu ulahkeun. Nu akhirna dibejakeun ku anjing teh cemplengan. Bejakeun kana kici. Halo bos, cek anjing. Enak anjing, bos. Di sana ada kejadian bos. Kejadian apa teh? Lihat saja sama bos. Di tempat Nabi Nuh bener aya kucing nu teu ngawaro. Eta kucing kena murka Nabi Nuh nepi ka eta malih nikmat malah kuat eta ngecerit eta kucing tetap nepi ka ieu kucing sok ngakuat eta teh sasalana kena murka Nabi Nuh nu mantap ulah sok cemplengan teu lila anjing nu ngabejakeun anjing nu hayang jadi senjata makan kuat ya cek salaki anjing mah ada teh kuat hayang naon ieu teh hayang kabar dia kucing bisi kanyahoan sabenerna mah kamari ge mun teu dibejakeun ku akang mah kucing moal kanyahoan nah teu make dibejakeun ulah urang moal kanyahoan mungeun pamajikanana keukeuh hayangeun salakina nu akhirna perang hukum karma terjadi kucing ngabejakeun anjing rumasa anjing migawe teh da cenah kucing oge mun teu dibejakeun ku anjing moal kanyahoan baru anjing keur migawe kitu liwat kucing cek kucing teh ayo sia mari dewe sia apa baik maka kucing selebut tawar berangkat ke Nabi Nuh lapor bos cek kucing naon kucing di sana ada kejadian bos kejadian apa seperti saya bos oh keselat Nabi Nuh teh ya pasti ya saya bejakeun di tempat teh kaditu bener anjing keur ngalakukeun maka anjing kena murka Nabi Nuh barang arek ngeusan teu daekeun coplok kita berbeda pada duging kita teh kena murka Kangjeng Nabi Nuh alaihi maka teu aya deui anu berbuat pelanggaran atas peraturan Nabi Nuh namun ieu kapal Nabi Nuh hiji waktu pernah kalaman muih 7 kali ngakoe 7 kali Nabi Nuh istighfar, sadayana istighfar, hujan sieun tambah gede, cai sieun bikin lebar. Ari sugan terek hujan gede, banjir terus moal surut, ternyata tidinya banjir mulai meredah. Nabi Nuh kapalna terdampar di sebuah bukit anu disebut Bukit Judai, deukeut jeung Masjidil Haram. Nabi Nuh ningali lepah dinya tetapi kapal bui aya naon sok sieun aya daya isap bumi ternyata barang caina surut ku Nabi Nuh ditelekeun paingan kapal dirinya bui 7 kali ternyata dihandapna teh Ka'bah dihandapna teh Baitullah tinggal urang berpikir ternyata benda mati sebuah kapal tak diman wah kiroman litoab Ka'bah dihandapkeun cai nu kaliwatan ku kapal eta kapal nepi ka ngahormat heula toa luar biasa
Begitu Nabi Nuh terdampar di sebuah bukit, ngaranna Bukit Judai. Seueur ulama menyebutkan hitungan hisabna nyaeta tanggal 10 Muharram. Maka Nabi Nuh memulai merintis hidup baru. Dari situlah kehidupan manusia mulai berjalan. Wallahu alam, anak Nabi Adam anu 40 anu kali 10 teh anu geus jadi 200, anu geus jadi 2000, anu geus jadi 20.000. Geus purper kali buka dieu termasuk ka Indonesia meureun geus aya. Da jara rangkung kawasan di laut ge wae aya meureun. Naon sabab da jara rangkung abang? Eta Bani Adam dia zaman Kangjeng Nabi Adam mungkin geus tersebar ka mana-mana. Nabi Nuh mulai merintis kehidupan saayana jelema anu milu kana kapal. Maka ti anak Nabi Nuh anu tilu kai Ishak, kaduaha katilu Yasbis. Maka dari anak Sam melahirkan nabi-nabi dan nabi. Keturunannya adalah orang Arab dan Israel. Sedangkan dari Ham itu adalah manusia-manusia yang ada sampai sekarang ini yang mengisi benua Afrika dan Asia. Kulit hitam, barewokan, cara rangkung jeung pararene eta turunan si Ham. Sedangkan Yafis yang mengisi Afrika, Eropa, Amerika, Australia. Kulit putih, mata sipit, cara rangkung, malah bung aya perak. Eta keturunan si Yafis. Urang ditu mah nyebutan teh gepet. Sipit panuna teh 5 watt, teh juga urang gelotok. Eta keturunan Yafis. Jadi jelema teh tilu anak Nabi itu Hab, Yafis. Urang mah keturunan Ihab lain Ishak. Sam gaduh putra deui di antara putrana aya anu jadi nabi eta Nabi Hud alaihi. Nabi Hud gaduh putra deui di antara putrana aya anu jadi nabi nyaeta Nabi Ibrahim alaihi. Nabi Ibrahim, Nabi Soleh lah, Nabi Soleh ras Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim teh lain anak nabi. Manta kasih pulang letik hati, dia teh cermin keluarga. Allah milih keluarga hiji Nabi Adam, kedua Nabi Ibrahim, katilu Nabi Nuh. Ya kabeh contoh pikir kurang kabeh di keluarga Nabi Adam. Nabi Nuh desa kabeh geuning anak Nabi, anakna aya nu jadi nabi, malah aya nu murka, contoh si Kanan. Sugan teh Nabi teh anak Nabi, geuning lain Nabi Ibrahim lain anak Nabi, anak seorang pengusaha. Anu ngaranna teh Ajar. Ye Ajar usahana nyeunang tapekong, nyeunang patung. Dijual ke lembur ka kota nepi ka istana. Eta patung buatan Ajar dijieun pangeran. Jadi usahana teh hebat dagang pangeran. Di sararema. Ari anak nama jadi nabi. Mentak barudak tong leutik hate lamun diajar urang mah sakola lain anak guru can puguh jadi guru. Urang mah masantren can puguh jadi kiai lain anak kiai. Ilmu lain menang warisan jadi kolot, lain menang hasil sare tiga tipeuting. Moal jadi kiai lamun teu pasantren, moal jadi sarjana lamun teu sakola, mudah-mudahan di kampung Cijulang kapayuna lahir pengusaha-pengusaha, amin. Begitupun tokoh-tokoh agama, para ustad, ustadah, kiai, ajengan, ulama, amin. Lahir pula TNI dan Polri, ahli medis di kampung Cijulang ieu bukan sebuah yang mustahil dari keluarga yang biasa melahirkan generasi yang luar biasa. Contoh Nabi Ibrahim, lain mana? Nabi Ibrahim magaduh dari nabi, tapi jadi nabi Ishak jeung Nabi Ismail. Nabi Ishak gaduh putra deui eta Nabi Yakub. Nabi Yakub gaduh putra deui, Nabi Yakub teu sadayana jadi nabi putrana teh. Nabi Yakub nikah jeung 4 istri. Entah tadi ku ajengan cepi geuning nikah teh sunah. Sunah Nabi itu telah pisan kadinya. Sabaraha istri Nabi Yakub, istrina ya 4. Pertama nikah sareng Ibu Lia. Jadi lihatnya ngaran baheula.
Kagungan putra genep santos nikah sareng ibu Lia. Nabi Yakub nikah deui sareng Bilha. Kagungan putra 2 jadi sabaraha? 8. Sok bari mikir. Ning majikan lagi teh nya. Nikah deui santos nikah sareng Bilha. Nikah ka hiji ngaranna Jilfa. Kagungan putra 2. Jadi 10. Jadi Nabi eta teu aya nu jadi nabi. Eta istri nu pertama ibu Lia pupus. Tapi gaduhkeun rai istri sanajan mereka hanangan ku lalaki, maka dikawin deui raina Lia teh ku Nabi Yakub. Istilah kolot kapungkur mah turun Ranyang. ranyang. Ya, enggak bisa turun ranyang. Ngajeng teh ranyang. Turun ranyang. Geus kawin ka lanceukna jadi ngawin ka adina. Lamun kawin ka adina, kawin ka lanceukna eta mah ngaranna turun ranyang. Lamun ka adina teu kalanceuk ge henteu eta mah keluar. Nabi Yakub nikah kaneng Rahel. Lainna Lia. Ti Rahel Nabi Yakub gaduh putra 2, nu hiji nabina Yusuf, nu kadua nabina Bunyamin. Maka ieu Yusuf jadi nabi. Keur urang kali sapertos kieu geus katingali ti nabieunana. Eta Yusuf bebeja karamana Nabi Yakub. Jeung Nabi Yusuf diterangkeun dina Quran surat Yusuf, "Id qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Apa tuh, Bu? Oh, ibu-ibu mah apa? Da bola pernah ngaji cekulna teh asihan Nabi Yusuf. Ya. Asihan Nabi Yusuf gitu. Padahal Nabi Yusuf teu kudu make asihan. Dan Nabi Yusuf makasih. Maka disebut asihan Nabi Yusuf ditambahan kujang jawokan diking-ting ayang-ayang aing daek cahaya urus itu datang si Semar gom hehe. Eta teh di puasaan sabaraha poe puasana? 7 poe buka na teh kucing sabato. Atuh boro-boro puasa saminggu udah sampai ge mencret. Allah tiripuna asihan Nabi Yusuf. Eta mah Nabi Yusuf bebeja kalamana. Kumaha bebejana teh? Apa? Wengi teh jang ningali nyimpen 11 bintang, 1 matahari dan 1 bulan li sajidi. Jadi bulan, bintang, panan poe sujud ka Nabi Yusuf alaihi yang saat itu belum jadi nabi, masih anak kecil. Nabi Yakub pun anu kantos disumpingan panan poe bintang di bulan teh akina Nabi Ibrahim. Dari mana lain nabi nya tukang dagang tape poke. Cek Nabi Yakub ramana ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kasep eta impenan teh ulah seueur bantos ka sasae. Tong kabatur. Tah kadulung anjeun ge ulah. Komo balik jeung beda bibit ieu teh ulah loba ting ulah bebejakan itu tadi. Nabi Yakub bikinnya nyaah kana ka Yusuf keur makasep kata mah aya ciri ti Nabi. Tapi dulur-dulur nu sejen Yahuda, Naftali, Ruben, Gad. Ari kideun tak ka Yusuf teh. Jeung si Yahuda teh wabi teh gara-gara aya si Yusuf kolot jadi tempat nyaah teh. Aya naon dengan jeung si Yusuf we. Kitu teh. Ya, apa sok rajin kitu? Dulur teh sok asa dipilih kasihkeun, ya. Hari kolotnya kan menjadi anak kabeh nya. Tapi ke anak rupa-rupanya. Ka dieu mah leuwihnya. Sabab ieu mah keur mah pinter kata mah bagus. Ka dieu ge nya da sieu mah lamun dibere jajan teh sok mere ka dulur. Ada sieu mah boro-boro mere dipentake tara mere. Tah teh beda-bedanya. Nyaah keseluruhanana. Oh, si abdi lain ngabasakeun dan ningali itu sajian pun bojo we di bumi. Lamun tas dibakan kurang kali teh. Dianukan deui dibrikeun hapana di alam bener.
piceun nyakitna dialak cageurna bari nimbang budak dibikeun hideungna dialak beneurna pinter bahasa beres di pakaian baju hapi itu kita awak montok irung maju sakit itu peseknya juga pesek itu salah kasar udah aing bapaknya hati tenang melulu itu hidup kuning gibri paling punya kan ingat kulit kelibatan lembeng jeung mapan tapi ganti kokoyong-kodan pembacaan eta we jang jawokan wani wawu mata wani oge wawu punten ulah heureuy ulah badeut anu sudah dikieu ieu mah bicara ku abi anak monyet anak manehna oge hayo disebutkeun anak monyet tapi kaya nu kieu nimita ieu anak saha aya nu itu aya kebejaan jangan kata anak kuning itu mesti dipijan lu anak manehna nya anak saha cek dulurna teh waduh gara-gara aya susuk aing jadi tegeunanya paehan gitu deh cek dulurna teh hitong di dieu misi kanya hoan dasar wae teh teresep gara-gara aya Yusuf kalau teh dikasih dulur-dulurna ngajak ka Nabi Yusuf kulit ka hiji gurun bebeja ka Nabi Yakub teh dibikeun naon sababna sieun Yusuf cilaka pok isuk pok sore putra putri Nabi Daud Nabi Yakub ngajak Nabi Yusuf ku Nabi ngajak Nabi Yusuf ku Nabi Daud dibikeun ku Nabi Yakub ku sabab ieu pok isuk pok sore Nabi Yakub karunya emut Nabi Yakub teh gaduh acuk warisan ti ramana Nabi Isa warisan ti ramana Nabi Ibrahim hari Nabi Ibrahim lain warisan tapi Nabi Ibrahim pamasihan Jibril di surga urang boga baju di surga jauh mongkok haram rempak ku pangalusna ge meunang ngirigit bari candunan Jibril nyanakeun baju di surga ka Nabi Ibrahim waktu Nabi Ibrahim diburu ku Raja Namrud kunaon make dibawakeun baju di surga sabab nalika Nabi Ibrahim diduru ari awakna mah teu neurak buuk ge teu neurak tapi bajuna mah neurak kusabab bajuna neurak dibawakeun ku malaikat Jibril baju di surga begitu beres durukan teh Nabi Ibrahim kaluar tina durukan teh giring da make pakaian di surga mun urang eta geus siapa kedun renghe berarti hancur jadi abu tapi Nabi Ibrahim itu wasilah nganggo acuk anu luar biasa saja bintik itu seuneu ku Gusti Allah ditiiskeun ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim maka ieu acuk ku Nabi Yakub dialita sanggeusna alit dipakekeun ka Nabi Yusuf alaihi begitu Nabi Yakub begitu Nabi Yusuf rek diajakan ku dulurna bebeja dulurna ka Nabi Yakub karamana cek Nabi Yakub teu nanaon atuh sakali mah bae anjeun kulit Bapak Yusuf ngan anjeun kudu ngajaga kami mah melang kulit kaleuweung teh sok aya satunggal biraku abah ku abdi teu dijaga Pak Yusuf dari sasaha dulur padahal manehna teh maksudna arek kabunuh Nabi Yusuf barang geus ka hiji tempat jauh ti ditu ka ditu ka dieu eta Yusuf dikekesep cek dulu nanti pencit itu baik itu wani mencit tinggal ku batu mana teuing kan pijeron kumaha teh nanti dibawa di masalah yang wadul mending asupkeun ka jero sumur di mana ya sumur di ditu aja sumur di mana nyawa masuk perbakan itu dibawa deui ka leuwih jauh ternyata bener aya sumur anu jero dirinya Yusuf dikecemplungkeun ka sumur. Manehna mah dulurna nyangka yen Yusuf teh cilaka. Padahal Yusuf teh cilaka naon sababna di pakaian gamis anu eta gamis teh di surga. Begitu murang teh kahanap rag-ragna teh lalauna. Pan model ya lalauna. Kan tarik laut. Tarik ieu mah rag-ragna teh lalauna. Sore we cara manukkeun teh. Maka Yusuf kecilaka dulur-dulur nana aja newak sato tulis satu dipecit getihna dipeperkeun kana bajuna bebeja datang ka imah teh dibudak aja Yusuf
teu salamet di dahar aja. Nepi ka ramana Nabi Yakub teh ceurik barang jeung peuting bani pimpinan ceurik hingga kabur penglihatan Nabi Yakub. Padahal Yusuf teh cilaka salamet labuhna labuhna. Nabi Yusuf geus aya di jero datang musafir tuker di perjalanan kehausan arek ngalacai turunkeun ember ka handap diturunkeun hapang barang diangkat berat nyangka aya naon teh aya caian barang nepi ka luhur teh lain cai ternyata budak kasep langsung dicopot aduh aya piring euy kalau kurang pake diesotkeun juri pasti gitu beureum dan tersangka di jero disangka cai akhirnya kesina naon budak anu kasep kunaon make teh diesotkeun justru cek manehna teh aya bilik naon sababna waktu harita berlaku nu ngaranna ngajual anak budak lalaki jual budak awe dijual gitu. Kantos itu diangkat tina ember Nabi Yusuf dibawa ke mana menuju perjalanan ke keraton Mesir. Ieu ditatawarkeun budak kasep teh yeuh teu nepi kana harga anu manehna hayang. Naon sababna ieu budak teh kasep? Kalau budak kasep mah mahal beureum. Berarti budak jorek murah. Teu hargaan nu kasep teu dijual, nu jorek ge teu dijual, jorek-jorek di Hongkong pas bisa nyieu. Sagala rupa pamaparin Gusti Allah tarimakeun we ge cara. Nu akhirna nepi ka keraton Mesir eta Yusuf ditawarkeun ka satpam keraton Mesir. Dibayar ku satpam ku duit, tapi duitna teu mahi, nu akhirna ditambahan jeung sapatu. Jadi lamun ngajual baheula membeli tukang dagang, mun kiriditkeun teh atawa ngontankeun balikna teh kawan duit ongko, beas ongko, mandilah ongko, hayam ongko, da sawareh anu mayarna teh ku barang. Nya Yusuf teh ku duit ongko ku barang ongko. Sageusna di tangan satpam eta Yusuf dijual ka permaisuri raja dengan harga yang berlipat ganda. Namun sababna permaisuri raja hayangeun meuli eta anak sabab geus rumah tangga jeung raja teu boga anak. Jeung bahasa kolot baheula mah gabung mandul. Tapi sanggeusna Nabi Yusuf dewasa sabab Nabi Yusuf sohor Nabi pangkasep-kasepna eta permaisuri raja kapungkulengan kapelet. Ai kapelet teh kasep mun lalaki ku awewe atawa sabalikna awewe ku lalaki mun dibasakeun peureum kadeuleu beuntak karasa hees nangkaran asa luhureun ngadapang asa hanapeun kalakai bulan tepi ka jiga ngangeu payah nakan uyah hasil nakan gula amis kapelet barang ieu Siti Julaiha ditinggalkeun ku raja narek berburu di keraton hanya ada Yusuf dan Siti Julaiha. Yusuf diajak asup ka kamar, barang geus di jero kamar pantok dikunci. Siti Julaiha ngajak mesum ka Nabi Yusuf. Yusuf teu ngawaro. Siti Julaiha nu akhirna bukakeun baju. Yusuf beuneu. Siti Julaiha bukakeun pakaian jerona. Yusuf semakin memejamkan mata. Urang beunta eta. Tapi Nabi Yusuf mingkin peuleuh. Nu akhirna Nabi Yusuf adu belajar di jero hayang kaluar. Urang mah sabalikna di luar hayang jero. Nabi Yusuf adu belajar di jero hayang kaluar. Nu akhirna dicengut ku Siti Julaiha kadenge dogdag di jero aya sora lalaki jeung awewe begitu kanyahoan. Yusuf nu akhirna dihakimi. Tapi seorang hakim begitu adil, aya nama urang buktikeun in kana komisu kuda min kumulin fasodaqat wa huwa minal kadibin. Urang buktikeun lamun gamisna anu soe berarti eta nu bener. Ari bek teh dipariksa gamis Yusuf anu soe mah da gamis itu Julaiha mah geus dilahati heula dipake ngabibita. Kusabab gamis Nabi Yusuf anu soek berarti gamis Yusuf anu
anu dirowe ku Siti Julaiha. Berarti Yusuf anu benar, Siti Julaiha anu salah. Tapi saat itu pun hukum sudah berpihak sebelah, berpihak ke pemerintah. Cacakan Yusuf anu salah, anu bener Yusuf anu dihukum. Eueuh beunana cara ayeuna maling hayam beunang masyarakat tenyur, tapi maling seorang koruptor malah bikin makmur. Saat itu pun yang namanya pemerintah sudah berpihak kepada yang salah. Begitu Nabi Yusuf dihukuman kudu di penjara. Sabaraha tahun di penjara? 5 tahun. Nabi Yusuf masuklah ke sebuah penjara. Kemudian raja hidup damai bersama warga. Tapi sanggeusna 5 tahun raja deui. Eta raja mantak ngangat Nabi Yusuf kita boga anak. Raja dina pikirna sieun maot namun aing maot saha nu neruskeun tahta kerajaan. Perdana Menteri Mesir kabeh oge teu aya pilihan kecuali nu aya di penjara nyaeta Yusuf alaihi. Begitu Yusuf dikeluarkan di penjara, Yusuf justru diangkat menjadi raja. Ia keturunan lain geus jadi bupati di penjara, lain geus jadi dewan asuh penjara. Yusuf mah geus di penjara jadi raja. Ini sungguh contoh luar biasa. Mudah-mudahan dari 3 keluarga Adam, Nuh, dan Ibrahim ini menjadi suri tuladan pikeun urang sadayana. Sakitu nu kapihatur karesna tina agama, lepatna kabodohan si abdi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.